Ae, Mang Sardul BEH. Kenaon ka di laluar kieu? Ae, Mang UH. Iya, keur nostalgia bobogohan jeung urut kabogoh. Alah, ketang ieu mah keur niis we, Mang. Panancena ayat non parentah kudu tuhu ka pamarentah. Ulah iin ditan. Kieu kaayananana keur gering. Kela, kela. Ari Mang UH tos di mana jeung reka mana ieu teh? Biasa we kieu dewek mah. Ngurilingan kampung, ngelingan warga-warga, sangkan ngajedog di imah gitu. Sabener nama masyarakat teh ulah gempur ku ayana COVID-19. Lamun urang nurut karena peraturan di pamarentah gitu. Jadi naon atuh mang anu dipikasieun teh? Ye, bayangkeun ku didinya. Lamun sakampung ieu gering, apa sorangan? Rumah sakit teh kan ngan sakitu-kituna, komode tenaga medis ngan sakitu ayana. Lamun garering kabeh, sahan we kubaran. Urang teh ulah gering kitu, Mang. Ih, gering mah panan eta mah geus lumrah. Lain teh meunang gering. Lumrah gering bener. Tapi ulah babarengan kitu. Maksudna mah kieu eha, meunang gering mah tapi kudu bagilir, ngarang ngagampangkeun ka para medis keur ngurusna. Gitu merenya, Mang. Ah, cerdas. Geus-geus, uing hanang, hayang kopi, cikin kopi. Yeuh, Mang. Nusok kiriman kopi mah urut ka bogohna, nu ngaranna teh Dudi RS. Geus kuat.